aya teh boga imah teh goblok mun celukan teh ngadenge paket. Paket. Naon Mang ganeng? Ieu pesen paket aja. Oh, 13 duit. Ayo atuh atas nama Cepi teh. Mana ningali? Ya, Urang termasuk pesan paket Bang euy. Nya. Oh. Budak teh Mang siga Oh, geus mah. bayar, teu paduli aing mah bayar paket ya bayar. Sabaraheun Mang? 24.000 kadekeun duitna. Tuh ka Bu Haji heula Bu Haji. Nemu telah acis. Bu, bayar paketnya ayo. Naon? Ayo budak si Cepi 24.000. Teu beleg duit tah hayang teuing. Sok pangnalangan heula amal ibadah. Bayareun anak aing mah kitu bayareun. Matak Cep ulah sok mikeun HP ka budak geura. Oh, oh, meureun. Kan lieur aing urusanan aing kieu mah lah. Da itu. Budak aing mah. Itu budakna gitu, geus gede tuh. Itu tingali budak ulina geus gede. Iya paketnya bayar 24.000. Jang atuh jang lah pesen paket ieu bapak teh gaduh acis. Jang, nah pesen paket bapak teh gaduh acis aduh si Ujang. Deui we. Prik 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 prik.